Iya masih galembur orang ya mah. Berita naon ya? Alah, gawat ya. Waduh, dicari orang. Olah, nah iya. Ciri-cirina awakna gendut, make jaket hidung, colah. Dia, siga nama wah ciri-cirina sarua. Aduh, kena jalan ke mana ya, ke kampung Cimeong. Brata. Nah, kedah lurus panggil dari kiri. Bismillahirrahmanirrahim. Gua mah ngomongnya, kade hati-hati gaul di dia. Halo, abi tiasa ngajagi harga diri uang. Iya. Uang mau ka goda lah. Ya syukur we tuh karena rumah tangganya. Ya gitu we pesan ti uang mah. Wah, bener ini tadi itu, woy. Assalamualaikum. Mana ya RW teh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. RW? Iya. Aduh, Pak, lepangkeun ya. Abdi Badin Kabdimas Desa Pasinanjung. Tadi puteran, Pak. Hah? Milarian Kampung Cimeong. Oh. Desa Pasinanjung teu aya, alhamdulillah, Pak. Kudoa abdi tiasa penak sareng Pak RW. Alhamdulillah. Wah, Pak, sehat. Alhamdulillah, sama-sama. Alhamdulillah. Sehat cek jagoring. Iya 1,5 juta. Nah, 1,5 juta. Eta mah Nah, gede kene urang. lain gede deui atuh kudu boga duit salawe mah. Maksudnya salawe juta gitu. Aya bahan dijual jeung tanah, nah dina kitu mah euy. Ya iyalah. Ai boga 1,5 mah geus injem heula ku urang lah, jeung modal Jeung nu botak atuh teh. Untuk itu dah 25 juta kan bukan 1,5 kieu. Pas ke. Oh, kah, tenang. Sok, ayeuna carita kumaha. Tadi teh numpak motor teh eta teh keur ditangan ku polisi sia teh. Emang naon gitu teh? Urang tadi teh ningali pas keur urang diintip-intip eta anu numpak motor. Heeh. Urang teh ngelewat imah si RT. Aya polisi. Oh. Berarti geus Asli polisi teh? Asli polisi. Bener polisi. Asli mata urang. Ieu nenangan di dinya teh urang teh. Berarti ayeuna urang kudu nyebarkeun kabar euy. Ieu mah. Sajes kieu ayeuna mah. Engke penting ngarariung Ayo urang penting naon? penting pisan pokoknya. Terus Pokoknya mah di kampung orang geus keabusan ilmu teu bener ieu mah ya. oh gitu. Ayo. Cek. Salah beb. Mabep ya naon ieu teh kadenge? Panci. Oh, panci. Mabep eta teh. Tabun urang teh ieu. Aya jelema nu keur ditengan ciri-cirina teh sarua jeung anu tadi urang ningali dina berita ngalewat eta mah hareupeun Kumaha ciri-ciri? urang ngaronda we. Maronda. Heeh. Bener. Ngaronda da urang geus sidiki. Urang kasih RT heula tuh. Bener. Lu opat ya? Siap. Lawan benernya. Bener. Kan saya berangkat. Heeh, ya ayeuna bisa Ya. anu bejaan heula. Oke, Ya. siap deh. Heeh. Yap. Keule. Nyi. Ayo. Mohon wae naon? Buah ayeuna ada kasih lela heula. Naon?
Des, guys, enak orang ini yuk. Ayo. Yuk. Kel atuh ieu tinggal Iya. ieu pakai hukum tinggal Iya, pakai. Bu, atuh. Go. Salam. Naon ah? Tujuan naon? Calik we nang. Calik. So tingali atuh calik atuh. Mangga calik. Beb, tadi kasihan kopi mah, kasihan mesane. Naon teh? Tong sok macam-macam masih dipotong. Sorry yo. Kieu. Naon? Mana kabar ti Jess? Detik ayeuna tepikeun ka peuting ayeuna. Ulah keluar. Emang aya naon di raruas? Aya berita anu gai ayeuna teh. Di urang di dieu. Urang di dieu. Atuh kudu ngeurang maneh gitu Urang ah. maneh heula we. Ya kitu we Beb. Kabar teh mah ngan omah teh di bumi mah kuncian nya. Siap. Mas. Kuko bisa dibere kieu gara Assalamualaikum. Salam, Bapak. Iya, Bu. Aduh, Bu. Ya naon? Bapak teh dia manggih kabar ti si Jess. Nah, aku naon gitu sih, Jess? Si Jess mah teu kurang naon, Bu. Pokona ayeuna mah ibu mah kieu we. Bapak engke peuting rek kaluar, da perintah si Jess ade kaluar. Ibu mah Ari gembokan. panto, Gembok, jendela, gembok, kayak kamar ibak. gembok. Sadayana Sadayana digembok atau di bapak? pokona sadayana digembok ya, Bu. Termasuk nu ibu oge gembok sekalian. Har, ada si bapak digolong ku salah digembok. Ah, Geus pokona ibu cerita. Bapak ayeuna mah dek beberes heula, adek persiapan dek ngabejaan juragan. Geus ibu masuk sasapu tuluykeun. Iya wae. Kieu ieu nya. Wa erek ngaroda Mohon. ya. Nya hareup dia tuh wa erek ngomong. Mohon. Wa erek ngaroda. Kita engke aya Jess anek maturan heula sementawis. Oh, mau naon itu, Pak? Moal kalem. Mohon sok atuh mangga. Ya, Mohon sok. Ayo. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jess, kelebat atuh. Di warangku sebuah cenah ka dieu aduh. Yang hujanan tapi teh yang aduh. Ih, pamali kabogoge sanes. Emang pamali gitu aja nyebatkeun yayang. Moal atuh. Moal pamali Tong kitu atuh nembege kenal, tah can sabaralami kan kenal ge. Angge kada datang. Tuh kayak saya. Seberang urang teh ngarona teh. Kita mun ayeuna jadwalna genep. Oh. Nah gitu. Wah, tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akar Bun. Wih, damang. Damang. Alhamdulillah. Ayo juragan. Aduh aya. Ya, tabun loba urusan saya teh. Oh, gitu. Urang teh siap teh tadi sebenarnya mah. Ya, punten we ka sadayana nama teh abdi teh kan umah heula mobil, beberes mobil, jadi rada telat waktuna ka dieuna dengkapna. Tuh. Assalamualaikum Bapak-bapak. Waalaikumsalam. Ada Ramang. Alhamdulillah teh. Iya Bapak-bapaknya, abi kasumpingan tamu di Kapolsek. Bade ngayakeun penyuluhan kanggo keamanan warga Kampung Cimeong. Oh. Gitu. Waalaikumsalam. Komandan. Aduh, nuhun ya. Aduh, ini. Tarik Waskilah. Mohon mangga. Aduh. Maaf Bapak-bapak, damang sadayana. Alhamdulillah. Sehat ya. Alhamdulillah. Saya Babin Kapitmas Desa Pasinanjung, Kampung Cimeong. Nah, kalau rasa ngontrol, bapak-bapak menuju ngarona. Combon. Nah, jadi gini Pak, alhamdulillah abdi tadi dijajabkan ku Pak RT ke Kampung Cimeong, aktivitas rondanya masih dilaksanakan demi keamanan Kapdibmas Kampung Cimeong. Jangan sampai kita terlena dan terbuai
walaupun aman tapi tetap kita harus siaga. Nah, Siap, seperti itu Bapak. Nah, ini bapak-bapak ini nanti tahun baru lebih baik di rumah saja Pak. Ya. Terus himbau ke warga masyarakat kerjasama dengan RT, RW, instansi terkait, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, himbau suruh di rumah saja, jangan merayakan petas-petasan karena itu menimbulkan nantinya keributan antar warga, kan sampai hura-hura dan minuman-minuman keras. Nah itu juga akan menimbulkan keributan warga. Lebih baik kita ramaikan masjid, berdoa di masjid. Nah, biar kita tenang untuk menyongsong tahun 2022. Nah seperti itu pangitan bapak-bapaknya ngantos pangitan gayana. Nah tapi ini teh kenapanya Pak RT tadi saya pakai masker. Bapak nggak pakai masker. Oh iya Pak. Iya Pak. Gitu jangan sampai protokol kesehatannya kita melaksanakan wajib tapi protokol kesehatannya juga nggak dilaksanakan Pak. Aduh. Tuh, Pak, udah gitu nyanak kayak masker men. Ye, dipesakan tadi teh. Aduh. Bagus, mantap. Yang poho orang cengingetan orang teu masker atuh. Dari masker mah aya. Atuh kan ieu lah. Itu bagus. Syukur lah. Bapak-bapak nu teh senang. Mana ya? Juragan mah boga ajudan bageur atuh Pak. Dipangmawakeun. Pak sekarang sudah pakai masker, terus melaksanakan rondanya, jangan lupa kontrol per wilayah. Namanya saya intinya memang orang kena sehat, teras kompak dan semangat. Insya Allah Kampung Cimeong aman tim segala. Amin ya Allah. Amin. Pak, kemana Abi? Ayo, kita salah cicik. Bapak-bapak, aduh punten. Kayak naon? Iya Pak RT, abi nyanak jalmi anu dicurigai. Oh, tuh. Aduh karena rasaning aya Bapak polisi. Pak, iya punten Pak di. Iya teh Pak. Sok kudu beres cari kelap. Sok Pak di. Ah, mangga Pak. Minta resep ke Bapak langsung Pak. Langsung dong. Ya, Bapak Minta keterangannya aja dulu. Apa keterangannya? Nah, pukul main di dia tah. Pukul ditanya. Oh iya dicurigakeun teh. Iya, Pak. Sepeda eta kenana Bapak ieu culang cileung naroskeun teu geura culang cileung siga nangan alamat siga nu aya palingeun gitu. Gambar beri ceritana. Bapak tuh apa? Sanes gitu Bapak apa di sini? Jadi Mana cing alamatna? Bapak teh muter-muter teh milarian alamat. Eta leres, Mbak Jalan Purbalinggo, Pak. Lain surat yang Jawa tuh deket. Jalan Purbalinggo mah tah bisa belah. Terus hari ieu kokutna Mangga mah kamu sarena bapak-bapak di dia. aya milik ya Pak polisi. Alhamdulillah. Aya kiriman ya. Kelak. Jes kemana? Si Jes kasihan ulahnya. Kasihan ulah. Ayo tuh hayu jeung amal enak mah. Iya, coba ngonten di dia. Badal corona ayo Pananjar uang ngarona, guys. Ya kan ayeuna mah kumaha kesepakatan, guys. Mun teu ngarona kan kena sanksi hukuman. Kumaha Pak? Yeuna sanksina ya? Aduh, ini Bapak nggak ada. Kirain ada di sana, Pak. Itu Pak RT gimana tindakannya? Kan diberi sanksi, yang push up. Kali push up sanggara. Siap. 1000 kali.